ku resep akhirnya itu deket nah gereget kana bodina tina iseng kalah manten tina heureuy asup kana hate tungtung na kuring bebeakan mabelaan nganjuk ngahutang mahugi barang bere lindek-lindek capati dicium mahara rese usaha anu can hasil kaburu beakeun modalna kawinan teu boga kuri nungoleang manehna ka bandang batur cinta nukapakan hate kuri kakalayangan kahaya teka hontal manehna ka wijeng batur hate kuri perih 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 kuna langsa durian hayang ngalamun teparugu nunggu randana ngabelaan nganjuk ngahutang mahugi barang bere lindek-lindek capati dicium mahara resi usaha anu can hasil kaburu peakeun modalna rek mahugi teu boga duit Pak Edit CN haturan. Kuri nungoleang manehna ka bandang batur cinta luka pakan hate kuring kakalayangan kahaya teka hontal manehna ka wijeng batur hate kuring perih cerik-cerik kuna langsa durian pageun ya kete ngalamun teparugu nunggu randana kuri nungoleang manehna ka bandang batur cinta luka pakan hate kuri kakalayangan tahaya teka hontal manehna kunalasa durian page ahaya keke ngalamun teparuku nunggu randanah.